jangan lupa bro, kalau kalian suka dan senang dengan video-video gua, subscribe, like, dan komen ya untuk kemajuan video selanjutnya, oke? Jong-jongnya Bapak Hajat, jong-jong Bapak Hajat deui ngarumpeungna. Kira ku kudu dibakelan heula ka Bapak Haji Yayan. Asa teu kudu. Hayang nyawer minta bakal ka Bapak Hajat. Kumaha hayang diheupkeun keunaheun.